Ih, bro. Ih, panas di euy. Ih, tongkai mah urang. Tah, mana ye? Ih, salah dah. Saha sih teh? Ca batu deh. Aing mah kurek di polah itu. Urang mah kan boga balong hungkul. Balong boga. Loba, boga euy. Paling geus biawak hungkul teh. Loba, loba teh laukan kalem. Bisa meureun ji. Ngelewat. Nah, ieu mah urang mah bro. Ah, ieu balong urang teh loba laukan teh. Loba eta balong laukna. Loba tuh. Ieu kana balong urang ieu mah. Ditayan. Loba tuh. Bisa Pak Ji. Oke lah, ayo lah ka jero yuk. Ayo pangan oleh-oleh atuh. Bakar ji ngeunah banyak lauk ji. Iku. Eh, kalau betul, tah cara itu cariku. Sok cari heula. Nya ji. Abi bang nyandak ka ieu nya, oleh-olehna. Siap. Mereka. Teh cai ji. Ah, geuning badan si Haji teh. Tuh, eh mur hampura juga geus nanti Aduh, si Haji. Sirah euy. Nu repot-repot cenah, hayang ngopi ke dieu teh. Alhamdulillah bos. Ieu kemana ieu? Tah. Badan bisa mah cenah. Ieu kemana? Aduh, Ji, aduh. Oh, betul. Kira bukan di bumi masing-masingnya. Siap. Aku udah nggak sakit itu lah. Kayak segege nya. Alhamdulillah nya. Nuhun Ji, aduh. Siap atuh. Ya, Ji, kita tanah turun nya. Siap, sami-sami. Urang heula euy, barudak nungguan. Kalau rusuh teuing atuh. Eh, da nungguan bisa yang Heeh, ya lah. Segala kapan-kapan ulin deui lah. Ya. Iya, turun nya. Oh, siap, siap. Di sami-sami harus sing manfaat lah kurang. Lain bur euy, sugan mana isuk nyase. Rek naon kitu Ji? Aya pegawai deui bantuan urang tuh itu nguruskeun balong euy, teh balong cor ting kunaon da nyaatan. Ah, kumaha? Jam sabaraha soalna urang isuk mah biasa lah ieu mah sok nyamu geuseuh pada tong isuk teuing lah, paling jam 10-an lah meujeuh meureun. Siap lah Ji. Ke mana tadinya? Kumaha beres maneh we lah. Oh, siap siap. Di kurang tumbuhannya dia. Oh, Ji. Jadi sambel lah urang cini. Cini. Nya atuh nya Ji mah urang mah cenah moal lila nya di dinya hampura nya. Kalem-kalem. Kita repot-repotnya. Iya, sama wae lah. Oleh-oleh jeung bro. Tapi da urang kayaknya hulu unta Ya, eta mah insyaallah turun ada. Artinya urang khusus soalnya itu baju can dijahit. Orang ada isuknya. Heeh. Kurang ditungguan kurang di dia. Siap. Si Haji bener emang geus Haji teh mere oleh-oleh paca loba kieu aduh. Geus lah, ya barudak kana gua nih. Hei. Kali urang oleh-oleh ti si Haji. Oleh-oleh naon ieu euy? Heula atuh. Cing, ngomong banyak. Naon oleh-oleh si Haji Naon teh? cok teh. Anjing, naon ieu? Kebalik si Haji we. Eta anjing. Oleh-oleh lah ini teh, Ceng. Ah, anjing geus si Haji mah. Ah, Bagong keresek. Jeung si aduh anjing runtah unggul ya. Sing bener minta oleh-oleh teh. Geus Ah iya. Si Haji bener ya main mengecewakan ke si Haji. Karena kurang geus aduh anjing. Duh si Haji parah euy. Jadi nu keur dipatut balik di Arab teh. Geus enak malah Sok daripada kumaha ayeuna? pusing kan unggul. Heeh. Mending balas dendam rek. Rek Yuk, yuk. bener. Bener sok lah. Siap lah ke rencanakeun ya. Siap. Ira-irana lah. Siap. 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 Ji. Si Haji teh mere urut sagala cenah. Coba ieu. Si jam-jam coba eh. Ada resep si eta euy. Uh, si Haji emang Paket, paket. Paket. Terus sama satu mesen paket euy. Oh, paket. Paket A. Ayo paket naon asa kemasan ah abi mah. Buka itu terang dah pokoknya mah di piwarang ieu cenah atas sami makmur teh. Leres panggil makmur. Mun leres. Ai di sini mah teu terang lebih ge. Tapi tos dibayar. Atos ieu mah. kantun unboxing we mangga. Paket naon Atuh badan nya. kieu. Ieu da seur keneh anterkeun. Oh nya nya nya. Nya. Nya mangga mangga. Paket naon ieu teh pada berarti kurang buka. Nah, ieu teh euy. Sujang, Bawa. dengan aing maneh. Kusaha dipaketkeun? Si mama. Ah, anjir bener euy indung teh tega kieu ka budak. Keluar, keluar, keluar. Kumaha ieu keluar na? Mana kau? Keluar Sujang, keluar. Lah, geuningan mah. Tuh Sujang, kalebet, kalebet, kalebet. Aduh, sultan mana Sujang euy. Alhamdulillah, menang gawe. Euy. Ah. Semangat ya, semangat. Alah. Gila kieu anjing si Makmur teh euy. Naon heula nya ieu kegiatan. Supaya dagoan si Makmur ieu euy. Ini lila geus beurang kieu ah, kudu panas. Hujan, angin, rodar gelap ieu mah. Pindahkeun eta kitu nya, ember. Lah, nyana kegiatan ya euy. Makmur lila. Pindahkeun ember. Baik. Makmur. Aing mah euy. Saji ngambek mah nya urang telat euy. Curiga euy bisa ngambek euy. Indit tong nya euy. Indit lah semingguan. Ji. Astagfirullah mur lila maneh. Hampura euy. Bang geus beres naon aku langsung gawe cekana ya. Ayo mana mana? Saya heula gedung kok pulang. Ayo itu pantes. Eh gila. Gila. Wah, cuma eta sekalian jeung eta sok sakukeun. KB teh. Heuh eta jeung eta. Si Ieu mun iya, geus beres mana ieu? Panyokotkeun kai di kebon. Kebon mana? Tadi dia di tonggo deket. Oh, siap. Tadi urang ke kebon aya kai lebar bisi batu di Nah, depan. terus sekalian pamit. Kan berat. Ah, kuat biasanya. Kaliannya. Siap, Ji. Heeh. Tinggal nyomot suluh enak euy. Ih, suluhnya suluh. Kudu nitah. Aduh. Ji. Eh, mur geus. Dibawa. Cenah di dinya tah. Dua tah geus bener dinya. Terus ieu kumaha? Kayak urang mah tadi keuretan pangnarokan kita sekalian tuh. Siapa tuh lah itu Sekalian. Sok atuh mana antara gaji jeung Kayak urang kampak? kapak eta na kapakna. Eh, sok buru. Bisa kalian. Mur, oh, era gaji jeung kampak mah gitu bedog lah. Ah, bayar Lah, ku bedog ge. Gadek lah, bisa lah ku bedog ge. Soknya sekalian tah. Cara paranjang pokoknya teh. Lah kira-kira we. Siap, Ji. Tah, itu mobil lah. Euy. Tas tas kieu Ji euy. Biasa sudah kai ieu mah alus. Anjir bener di mah mahal euy. Eh, di kebon teh bisi leungit lepat. Wah, sok lah bisa lah. Lah. Ji beres Ji. Geus beres dua nana. Heeh. Geus, sok lah. Geus mur. Terus naon deui Ji ya? Geus we heula lah. Gitu euy. Ayo pangnyimpenan teh tadi dieu lah. Di mana? Di dieu we tah. Di dieu we. Heeh. Isuk deui dah main deui lah datang ke dieu. Itu ada kunci. Haji. Isuk ge pigawe deui lah urang datang di mana. Oh, Haji siap eta mah. Lu nyamur ieu hampura gawekeun. Heuh, urang ieu lah nya ka jero heula. Nuhun ke isuk di urang ditah deui lah. Ya, Haji siap. Jing gang live kieu. Kuotana beak. Si bapak ka mana? Assalamualaikum. Salam. Pak, minta duit ieu beak kuota, rek meuli. Bogo, saceng bapak ge teu boga. Jadi bapak we damel ti si Haji da teu dibayar atuh saceng. Hubung geus leas kieu bapak ge geus teu boga nanaon ceng hampura teu bisa mere. Lah, bapak mah. Pak dua. Eueuh atuh ceng euy bapak ge. Lah, Ka mana? Eh, Ayo gitu. Jadi kieu nya. Urang boga rencana ya. Pan si Haji kamari teh geus tipe. Oh. Merek merek udut kaden mere rongsok. Nah, urang pas ka imahna teh, aya balong di imahna teh. Di dikira di mana? Jigana laukna loba da sok diparaban unggal poe. Kumaha mun paraling rek? Yuk, yuk lah. Ayeuna kumaha? Siap teu? Siap Jadi lah. cuaca rada mendukung kieu jeung kanu maling mah. Ayo. Ayo lah. Yuk lah. Der. Gas lah. Terus ada mah bang paling lah. Aman aman sajina keur ya. Terus daerah kunaon? Iya, aya saya mah ya. Iya. Iya, Ieu urang geus mawa. Iya, Ayo ayo. Benang can. Eueuh. Ah, kaburu beunang ku si Haji. Mana? Ah, anjing leutik gimana ke si Haji nggak bodoh euy. Anjing, bener mana beunang euy. Buru anjing. Beunang can mana? Encan anjing teh ali kudu meunang Tadi beunang gaul. obat kawin. Ai anu udah lauk naon. Meureun maneh jeung si Haji usah teu kumaha cenah. Ningali mah da loba itu lebek. Lah, Itu lebek. tinggalian meureun maneh mah. Saha jiga mah. Meureun anjing kaburu kapanggih si Haji kieu mah. Lah, anjing kumaha tuh ieu. On, tadi on. Ayo rencana anyar ya. Kumaha ya, kumaha rencana kumaha? Geus ada mah nya daripada di jeung di museum villa, mending kena bedakeun ya mah lah. Bedakeun we. Heeh, daripada si Haji kaburu datang, mending bedakeun. Iya. Rek mah Ayo. gas. Gas. Ayo cai naon. Kabur ah. Gas. Eh, kabur ah. Ayo, ayo tuh. Buru, buru, buru.